Iya. Tukang. Ih, tadi si asa nanyakeun. Tuh aya tukang rujak koyok. Naon nih maneh? Aya meureun. Ulah meuli rujak maneh mah bisa mencret. Tah menta tuh ayo. Seger we kieu mah. Sia mah tita tadi ulin teh jajan wae atuh. Atuh wadoyok. Jauh-jauh aing ulin ka Cianjur ka Kota Bunga aya di jajanan mah. Cicing hati-hati lah. Wah hese aing ya jik jajan sebeuna. Nuhun atuh kehed. Oh, nuhun, Wak. Ade rujak, Mang. Beli sabaraheun? Ah, 100 ribuan aing mah. Oke, siap. Oh, di mah duitna ge palsu, duit mainan. Duit mainan, Mang. Oh, duit mainan. Haji buat bere nipu ieu mah ka aing. Wah, Wak, eta naon tah? Cangap. Hah? Goblok teh nipu ka aing, kantun kawe mere 100 ribu. Teu boga duit mah teu boga duit we, montong ngera aing. Elsa sama ayah mau beli bubur yuk di depan yuk. Ayo. Makan dulu. Beb. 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 Wah. Oh iya mah. Beb. Wah. Kalau sudah tiada baru terasa. Haji, itu orang yang tadi bapana, bebeb aing euy. Dengan ditetenan eueuh. Oke. Mana tukang buburnya Elsa biasanya suka nongkrong di sini. Elsa, awas kamu masih kecil ya. Fokus sekolah, jangan main cowok. Kalau kamu masih kecil main cowok, nanti cowoknya bapak sikat. Hah? Aku calon mantumu, Ayah. Calon mantu naon sih budak leutik? Hes, jangan panggil aku anak kecil, Ayah. Aku sudah buluan. Aku calon mantu yang baik. Leutik-leutik bobogohan maneh teh. Ulah kabobohan leutik keneh. Ayo bejakeun geura ke polisi itu dulu. Polisi! Ampun ya, ampun, ampun. Ampun ya. Hah? Emang itu siapa? Itu teman-teman Ayah. Awas kamu kalau pacaran, ayah nanti setrap kamu. Ah, hancur perasaan saya. Ternyata bapaknya goblok. Ah, keur godinnya. Lain lah keur godin cek marabah hayam urang mah. Erek godin. Marabah hayam cek aing teh lain rek godin sia mah. Kan wadoyok mata gua hayam. Erek godinnya. Ah, babasian tuh geus mah tulus marabah hayam lagi lah. Bujitnya. Dak, pangmeulikeun heula gas sakedeung euy. Yo. Pangmeulikeun heula gas sakedeung aing teu kuat nyeri beuteung. Siap. Oh, duit maneh? Hah? Pangmeulikeun heula gas. Oh, duit nanti maneh heula. Siap, yok. Tidak ada nya. Aing nyeri beuteung heula aja. Hari ah kawan raja. Ya ente anjing gitu. Iya, Jo. Aing karunya ka si Mardoyok euy. Tulungan lah. Tulungan kumaha ieu momo gas jang naon ieu? Gas saha? Ih, ai maneh. Tulungan si Mardoyok. Tulungan kumaha? Heuh, uang tulungan sok buru. Tulungan kumaha? Yo. Aing ngomong si anjing goblok. Ya, aing langsung ngomong. Ya, si Doyok teh keur butuh duit. Iya kagak ada ieu ieu. Digadekeun? Digadekeun nya. Bener. Ulah aduh aing ngomong 100 mah. Gede teuing. Hah? Nah, digadekeun bener ieu digadekeun. Hah? Digadekeun apa dijual? Cek urang ge ngomong 100 mah. 100 kumaha yang sabaraha sok buru? Hah? Hayang sabaraha? Ngomong 100 mah gede teuing. Heuh sabaraha tuh sabaraha? Oh. Lain-lain bae. Yeuh, si Doyok teh keur butuheun duit kunyuk. 20, 20. Keur butuheun duit. Apa? Jang meuli beas. Apa mun ayeuna teh sagala baraha? Ih, pusing aing oge. Hayang sabaraha? Eh, aing sia anjing. Ya, si Doyok keur butuh duit teh. Tulungan eh juga dekeun ieu. Ya, metana teh. Tah. Aduh, tadi geus teh kunyuk. Sia nya ampun ah. Yakin atoheun si Doyok. Wah, pengen kana huluna ka anjing. Ih, mana gitu ada doyok ieu. Kumaha geus kata bunggas anjing digadekeun. Ah, lumayan. Nah, mana si budak teh babalik bira meuli gas lila-lila teuing. Aing. Nah, mana gasna kehet? Yok. Hah? Aman, teratasi ya. Aing gasna mana cek aing teh? Kasihan jujuk mikir duitna, pengen aing minta duitan aku sia. Ih, eta kata si Ajo, apa si Ajo? Nurus tunjungna eta si Ajo. Cek aing teh ulah gede-gede teuing, ulah gede-gede teuing cek aing teh. Cukup jang meuli beas beas cek si Doyok, cek si Doyok teh gitu cek aing teh kitu tah. Aman eta mah teh. Nah meuli balik beas kumaha, aman kumaha, budak. Gasna mana cek aing teh pamajikan aing rek ngejo. Asik. Cing ngomong teh cing balik, cing bentes jok. Naon? Gasna mana gasna? Mana aing teh kita meuli gas ieu duit naon? Cungur sia. Sia menurut tunjung. Ayo tadi tadi gadekeun. Dang, dang. Dang. Ngomong aing. Sia. Kakak dijual ieu gas aing. Sia menurut tunjung anjing. Ajak sia tadi gadekeun aing digadekeun kumaha kumaha aing babaturan. Ah, cungur sia anjing. Sia we anjing lah. Lakukan lah. Si goblok aing kita meuli gas kakak dijual si kunyuk. Action. Yo, diajar puasa mah pengleutik. Eh, ekspresina kurang, tot, ekspresina kurang. Pan maghrib kumaha sia teh? Sok, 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 action. Diajar puasa mah pengleutik. Diajar puasa, adenge? Nah, kalau kali babek teh kan? Babek teh. Podo sia. Apa dah naon? Aing kudu ngomong di kamera wae. Bye, well.